Benar? Kondisi negara orang sadayana dina waktos ayana sangat mengkhawatirkan. Kumaha mengkhawatirkan anak, tinggalin loba penyakitna, dimimiti banjir. Terus? Oke, berarti banjir oge aya, tsunami oge aya, longsor oge aya, kahuruan aya, naon deui gunung meletus aya, belah dia ayeuna corona oge aya. Hadirin jamaah kaum muslimin as'ada rahimakumullah, mudah-mudahan urang kuasilah naryung mumpulung bongkok ngaronjok dina ieu patempatan sing dijauhkeun tina marabahaya khususna penyakit nuker viral ayeuna ngaranna penyakit corona. Ya Allah, sing dijauhkan orang sadayana tina penyakit corona. Urang aminan sing kompak, aminah kudu kitu. Naon sababna? Tiji simkuring ari lirik barat mubalik teh kaya-kaya dalang. Sedangkan ari jamaah sadayana ibu-ibu bapak-bapak hadirin jamaah as'ada rahimakumullah diibaratkan alokna. Ari kangaranan alok eta kumaha dalang, kumaha dalang. Abina sing kompak ku abdi dicontohan heula kieu. Amin. Bisa? Bisa? Siap? Butuh amin bakal? Nah, bisul. Awas. Kau yang berjanji jangan mengingkari. Ya Allah, ya Rabbana, ya Karim, mugi Gusti ngeraksa kasadayana jamaah nu hadir dina ieu patempatan dina sagala rupa marabahaya khususna tina virus corona. Amin. Aya celengkeung nama keun bae. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang jadi pertanyaannya, kenapa bahaya selalu terjadi di negara tercinta kita? Kenapa bahaya selalu beriringan bergantian terjadi di wilayah kita? Jarempling ah. Urang tanyakeun ka saha? Rumput yang bergoyang. Nah, tanyakan ka Mang Eb. Cik Mang Ebit teh kumaha? Wios, Cik Mang Ebit sebutkan Wios. Moalna naon di dieu? Yang dicarikan ku guru. Kedae lah. Barangkali di sana ada jawabnya. Mengapa di negeriku terjadi bencana? Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa. Atau alam mulai enggan melihat tingkah kita. Lain salah gini. Kita tarang ngalagu, sakadina ngalagu teh apa? Atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita tanyakan pada rumput. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Garelo kabe ya. Aduh, tapi ayah eta petik hikmahna dina lagu eta ayah si Ebit bisaan ngarang mah euy. Ngampikeun urang mah ulah ditanyakeun ka si Ebit atuh. Da boga rujukan hukum urang mah Al-Qur'an. Teangna dina Al-Qur'an kumaha katerangan cek Al-Qur'an.
dina Al-Qur'an diuningakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Zaharul fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Allah. Liyudhiqahum ba'dhal ladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Allah. Duhara pasadu geus yakin bukti karuksakan fil barri di daratan wal bahri lan di lautan. Tsunami aya, banjir bandang aya, angin puting beliung oge, kahuruan oge, kecelakaan maut oge, gunung meletus, gempa bumi, ayeuna virus corona. Gara-gara naon eta teh? Bima kasabat aydin nas, gara-gara kalakuan lengan-lengan tangana jelema musok arusi. Eta teh ngaranna majad mursal nu disebutkeun didinya aydin nas lengan-lengan jelema, tapi makna dan didinya majad mursal naon? Ari majad mursal, ari majad mursal teh itlaqul juz wa iradatukul nu dimaksud mah, nu dimaksud mah Irodatu ku enon ari majaj mursal teh nu dimutlakeun mah hiji juz, tapi nu dimaksud mah kab, nu disebut mah leungeun, ngan nu dimaksud mah lain leungeun, kabeh anggahot. Kumaha atuh geus loba ayeuna jelema nu geus teu mentingkeun kana ilmu agama jauh ti ulama tara ngaji, geus loba ayeuna jelema anu teu ngabogaan ilmu agama sehingga hirupna teh sasar, pagaweanna teh main judi, maksiat, minum-minuman keras, zina, naon deui, ngarojok liang orok, zina teh eta teh. Geus loba anu kitu ayeuna teh. Korobet kana androk. Lamun geus loba anu kitu cek Allah ida nuzilal balaya ummu asliha wa taliha. Di mana-mana Allah geus ambek ka hiji kampung ana tapi hiji negara. Hiji wilayah anu mana di wilayah eta geus marak pamaksiatan. Cina geus teu aneh, judi geus teu aneh. Naon deui? Mabok geus teu aneh. Naon deui? Tadi jinah tadi ya tete, geus teu aneh, geus teu ngarasa dosa, maka idan ujilal balaya umu asolia, Allah bakal nurunkan balahi ke eta wilayah anu mana eta balahi yaitu ya umu asoliha wa toliha, bakal ngumuman ka jalma anu soleh benang, nutu soleh oge benang, ngaruh nama ka kiai oge ngilu ka bawa palit gara-gara saha nuduraka. Jelma soleh oge jadi kabawa musibah gara-gara saha. Ayana Allah ke alam dunia nurunkeun penyakit corona. Ya umu asliha wa toliha. Gening ayana ngaji ge hese di kota mah. Bener teu? Tuh. Geus puguh ari nu bangkar warahna mah tong dicaritakeun da eta tujuanana. Ieu jalmi-jalmi nu soleh karunya rek Jumatan oge hese di kota mah. Bener? Gara-gara nubangkar warah lain corona, gara-gara jelek kan bima kasabat aidinas tadi ge lain gara-gara corona. Tong ijit ka corona, ada corona teh makhluk Allah sarua jeung urang makhluk, ngan kudu ijit mah kalakuan urang. Deur we ku Allah diturunkeun jang naon eta teh liyudi kahum ba'dul ladzi amilu la'allahum yarji'un, sebagai peringatan ti Allah pikeun eta papada jalma supaya naon la'allahum yarji'un, baralik deui eta sakabeh jalma ka Allah, tobat ka Allah, taat ka Allah, balik ka Allah, nutarang ngaji sina nutara sholat jadi sholat.
nu koret terajakat jadi nu taramu haraman heg ayana mangiluan haram ari geus dikendir mah diberihlah peringatan ka karak eling kan urang mah kitu nya kerja jauh ku ringkas mata inget kana salat mang geura salat ai sukan ka aya lohor mah mang geus hayu wah mang main bola hayu. Hari pas begitu dibere panyakit ku Allah naon disebut didinya dan tuh bola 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 itu gitu naon dicembet balik deui ka Allah astagfirullah astagfirullah ah sia mah ari dibere gering ka karak el dibere we jag-jag deui ini teh ah goreng teh eta halus daripada geringna teh el geringna el ngan mudah-mudahan elingna eling salila. Yuk orang hijrah pemuda di alam dunia, tegasna pemuda khususna di dieu, orang hijrah pikeun nyelametkeun orang sadayana, buktina naon sababna? Yuk orang semangat orang sadayana siar tina agama Allah, berjamaah kompakkeun deui, ngaji semangatkeun deui, kahadean aktifkeun deui, ngarah orang sadayana diraksa di lembur ieu dina panyakit tu ka Allah diturunkeun. Amin. Kumaha carana didik generasi urang tegasna generasi urang kalih urang supaya henteu nyalutakeun jadi sepuhna didik dileuleuti supaya kompak aya penerus pan pemuda teh meureun bakal karolot bener teu lamun geus karolot saha neruskeun ayeuna alhamdulillah kompak geura pikeun nu raleutikna teu kompak didik ti ayeuna kumaha ajikeun aji tong diantep di imah tong diantep cicing di imah teu ngaji pagawéanna nonton TV di asteh puna jadi kolotna ulah ul ajikeun ari geus ngaraji mah alhamdulillah balik ngaji eta putra jeung putri ibu jiprung tiungna baseuh pakeanna baseuh ditanya ku inungna neng wih di mana jibru umi tadi ku pak ustad di petel jampe wudu lamun kolot nanu te eling nu te mikir goblok ustad te ain teh nitipkeun teh titah ngaji lain titah diguyur diteang kamu lihat ima ustad ustad siap te eling iya anak ain diguyur nitipkeun kasihan teh titah ngaji ayah nu kolot nanu ayah buat dilaporkan ke polisi guru tersalah naon aing ngajar wudu dilaporkan awas ulah gitu ulah gitu kudu bunga kudu bung terus diajarkan jampe wudu muhun umi sok coba umi hoyong terang kumaha jampe wudu teh bismillahirrahmanirrahim Allahumma pagaya-gaya kan bae daletik tong dicarek tong dicarekan datang deui budakna anu kadua imah lalaki rada gede terujung ketrok ka imah assalamualaikum mak waalaikumsalam ujang tos di mana tos ngaos petel geus ngaos teh ku ibu tong diantep cobi tadi di pangosan ujang diajar naon ujang mari pangosan teh diajarkeun huruf ijaiyah mak huruf ijaiyah coba-coba mah hoyong terang gitu atuh. Hayang terang mak, bener hayang terang. Abang tansan jahakho dan zaranjan san syansa tonto do'an gulfangko kalamana wahana ayah dukung wek bapakna tomah jauh selama badal ubatun sunjuhuhu dunduruju susyantu duntudu gumpuku kulumunayu datang di nina bunga ngis awa buntuan ujang JR-kun ngawaro eta budak di JR-kun ibtisi jihihi dintiriji sisinti dintidili gimpiki
Coba lamun ku abdi ditaros kinten-kinten bungah teu bu boga budak anu kitu. Bungah teu bu. Nah, jarang pingsuruk teu bungah ku budak kitu. Bangga teu bu. Coba rasakeun ku ati sanubari ibu jeung ati sanubari bapa kinten-kinten lamun ku gaduh urang kalina supportas kitu bungah teu. Bung. Engke jaga diaumil jaja. Tongge diomil jaja dina nalika urang keur ngak-ngakan dina sakaratul maut alias rek dicabut nyawa urang ku malaikat is. Ari boga budak anu soleh mapan nyariung. Ma, mate kunaon? Celengkeung we bari pangajikeun da ku sabab tadi teh bisa ngat. Aya nama da geus gede berarti pasti geus lancar ngaji. Pangajikeun we dina nalika urang keur ngak-ngakan sakaratul maut teh. Cek nuka hiji anak awewe nu tadi salah kadar bisa jampe wudu ayeuna mah geus lancar ngajina. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Sid. Wal Qur'anil Hakim. Selin bari nyurutkeun jadi dosa kusabab inget kana jadi kol kalau datang anakna nu kadua nu tadi apal huruf hiji iya ayeuna mah geus bisa ngabimbing kana jadi kolotna ma sok ma turutan abdinya ma tuturkeun abdinya ma la Ngabimbing kelelepek pupus anu jadi kolot mate diantarkan kunu jadi anaknya kuasilahna kalimatut taibah jeng ayat-ayat suci Al-Quran maka jaga ibu jeng bapak mauta bakal husnul khotimah amin ya Allah ya Rabbal bakal dilebetkan karena kanugrahan Allah karena rahmati Gusti Allah belah dituna asup karena surgana Allah hayang te didik putra urang sina soleh beda jeung anu teu soleh berat rek ngucapkeun kalimat thayyibah teh beda jeung nu budak ngataran ngaji dina nalika urang keur engkak-engkakan sakaratul maut budak urang aya 3 mangkaning teu ngaraji kabeh da teu bisa berat kusabab nanggung kabodoan anu aya dina pikiranana sehingga teu bisa ngucapkeun kalimat thayyibah ngan salah kadar bisa jadi kue ma ma bebaskan ya ma ma magara mau tesok ma ngebebaskan wios kebon majang abdi ma inung na molotot day atul kerengkak-engkakan teh terjadi maut na siamah aing maut encan ngesrek ngarampok inung na matak didik budak urang sing sol ngerik tekun wai sing sol sing kadek budak ka inung ulah ngalau kudu jadi budak anu sol papagah Sunda nu terakhir intung tunggul narahayu bapak tangkal nada rojat lamun ngunjung ulah ka gundung mujab rata ulah sagara tapi ngunjung kudu ka indung mujab rata kudu ka bapak sebab inung anu ngandung bapak nu ngayuga inung nu melenung bapak anu ngom nu ngom anu ngom bener teh indung tunggul narahayu bapak tangkal nadarojat cik ieu pepeling pikeun urang lamun ngunjung ulah ka gunung mujab rata ulah ka sagara tapi ngunjung kudu ka inung mujab rata kudu ka bapa contoh ieu mah contoh kebiasaan di urang sok aya ieu hese usaha teh kuat bebelaan yeun syariat ka mana ka luar kota ka Purwakarta ka Bandung ka Jakarta di Papayan neangan syariat hayang lancar usaha kuat keluarkeun duit puluhan juta ari kolot sorangan di imah di antep kelaparan tebogaan bias oge lancar mal usahana eta lancar mal sing tarik lancar mal kode keras ieu
Lain dina usaha wae, rek dina naon wae hal sagala perilaku urang tong wae kakabatur sabab karomah nu bakal mati kana diri urang. Doa nu jadi kolot, datang heula pi doana penta kana jadi kolot. Ulah wae kanu jauh, lain teu menang kanu jauh alus alus jasa, tapi heulakeun mah kolot, da kolot mata ka kolot mah ulah. Kahartos yo jadikeun hijrah ieu urang berbuat baik kana jadi ibu rama kabatur taat dititah ku batur mah bebelaan kumaha keur aya pagawean oge daek ari dititah kolot mah urang keur luang waktuna oge ulah kitu da ulah mumpung keur aya kolot urang di alam dunia inung sugemakeun bapa sugemakeun pirang bara teu bisa nyugemakeun ku harta ku tikah atuh ku etika ku akhlak anu sae caritaan anu sopan bener teh da kolot mah lain hayang harta dunia sok sanajan urang bonghar sajagat raya mobil di mana-mana bro di juru bro di panto ngalayah di tengah imah reaketan reaketon imah tembok laung si kocopok rumah limu rumah harta tekalebok tapi ka kolot goreng tingkahna sok sanajan sapoe sajuta dibere kolot moal kabayar ku sajuta eta ku goreng ting bener teu jadi kolot ieu sok sanajan arek ceurik mangrupakeun ceurik getih ka luar minta hampura ka kolot tapi dilakukan deui mah eta moal matak jadi kahadean awas ulah gagabah cik kolot umpama umpamakeun etika jag sopan santun jag nyarita sing sop sing sopan pemuda pemudi anak-anak urang sadayana generasi penerusnya raksa jiwa raga urang raksa jiwa raga kolot urang keluarga orang oge masyarakat lingkungan urang kahartos mualamitain itina syukuran akhir wakala wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.